Tim Satgas Citarum Sektor 22 Kota Bandung nyindekeun Cayiwalungan Cipamokolan aman tur tahenteu kakeumeuhan zat kimia. Eta kacindekan teh dumasar karena hasil uji lab nalika sidak Satgas Citarum turta Dinas Lingkungan Hidup di Walungan Cipamokolan anu dikelakonan poe Salasa beurang satutas viralna video warga anu nembongkeun Walungan Cipamokolan anu ngabudah. Satutas sumebarna video warga anu nembongkeun reana busa di Walungan Cipamokolan sababaraha poe katompernakeun Tim Satgas Citarum Sektor 22 saharita ngadegdeg pikeun ngaroris Walungan Cipamokolan di Leleweuk Derwati, Kota Bandung. Minangka tarekah pikeun nyindekeun kandungan cai walungan, Tim Satgas Citarum ngalakonan uji lab pikeun sampel cai walungan Cipamokolan make alat khusus. Hasilna kandungan cai walungan Cipamokolan dicindekeun aman tur henteu kakeumeuhan zat kimia, boh tina limbah pabrik, boh tina limbah rumah tangga. Bukituna aman pikeun dimangpaatkeun ku warga. Sungai Cipamokolan berada di Kelurahan Darwati, Kecamatan Rancasari. Ini berawal dari kemarin viralnya video di sungai ini yang memviralkan salah satu warga bahwa di sini ada terjadi busa yang sangat ekstrim, sangat banyak sekali. Jamnya kemarin tanggal 7 ya, tanggal 7 jam 15.30. Ditemukan bahwa aliran sungai Cipamokolan di Kelurahan Darwati pasca melewati Rancacili, ini bendungan Rancacili itu, ditemukan limbah apa busa yang sangat banyak di permukaan air gitu. Hari ini kita melakukan sidak untuk melakukan menguji pH, menguji oksigen dan menguji BOD serta TSS. Tadi sudah kita lakukan bersama bahwa semua parameter tersebut masih dalam normal. Ya. Sanajan kandungan cai walungan Cipamokolan dicindekeun aman, Tim Satgas Citarum ngageuing warga utamana anu boga pabrik, sangkan leuwih nalingakeun kaayaan walungan, salah sahijina dipahing miceun limbah pabrik ka walungan secara langsung. Pangna kitu sanksi anu tandes bakal ditibankeun ka pihak pabrik, anu katohian miceunan limbah langsung ka walungan tan ngaliwatan instalasi pengolahan air limbah atawa IPAL. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.